Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Aturan dulur barani wilujeng patepung dangu patepang sora ngalangkungan jomantara dina acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda nu disiarkeun saban dinten di radio siaran pendidikan Barani. Dongeng anu digarap simkuring di radio Barani dina jejer harios terasan jaka santang Kujang Pusaka. Iasana Bapak Sukandar Suwargi. Dulur Barani anu sarae mana atuh supados teu nyangkolong kana wagados. Sumangga kanggo dulur Barani sadayana geura tatan-tatan maranco yeuh dina radiona, dina YouTube-na. Sok kaparayun sadayana der ajar bah sugan siam aku di pondaran madrapai Jahidin nafsuna beuki ngaguguduga tuh. Alah paling-paling sia nu ayeuna bakal kalengitan hulu tah. Madrapai oge teu kurang-kurang amarahna. Saburut bae peureub ka tu Jahidin teh ngadius. Tapi madrapai ngagentak nyerong ka tebeh ka tuh. Bari ngabadugeun si ku kencana deuk nganja kana careha. Orok beungar atuh dulur, orok beungar. Orok aya dulur. Jahidin ngagentak nuturkeun ngabarengan leungeun kencana nu teu salade ngahabek kana si ku madrapai. Sidengkeun peureub ka tuhuna terus nyebut dina kecepatan anu luar biasa. Crot ngahanca kana bunuk. Tapi memang madrapai daya tahana oge lain jore-jore atuh. Goreng-gorengna oge murid Pak Jenar. Dipepeg punukna teh manehna kalaka ngagentak malik 80 derajat. Sajalan jeung gerakan peureub ka tuhu nu teu saladi ngacekuk notog kana beuteungna Jahidin. Duh, aduh, Jahidin teu buru we ngagerung. Beuteungna karasa ngelok sarta ngadadak amekanana nyelek nu luar biasa. Geus kitu dulur, hiu jurus manunung musuh deuk ngabantur sirah. Tapi Jahidin rikat mundur salengkah bari ngalelepkeun sirahna. Cerelat kajigireun lawan. Bari nyamberkeun ramo-ramo leungeunna nu katuhu. Ceres tua ramo Jahidin teh meneran kana genggerong anu jadi lawana. Nyatana madrapai ngan teu we ari amres mah. Lantaran madrapai teh kaburu mundur salengkah. Tapi sok sanajan gitu teu buru we manehna ngagerung bari badana ngajengkang sarta tina beuheumna kontan marebei ngaluarkeun getih anu ngabeuleugeudeur beureum anu maseuhan baju kampretna. Dulur Barani. Tapi tetela daya tahan madrapai teh suning mata kaget atuh. Sakitu bari jeung boborot ku getih
tapi hoja nama tatan sudah harita ge sek bae sukuna anu katuhu teh ditarik ka tukang sabeakna pikeun ngajaga kasaimbangan badana sangkan ulah ngagebru. Sedengkeun Jahidin nu memang hayang buru-buru ngarengsekeun eta patelak ngagentak manehna nyampek bari ngahambatkeun teungeulan ujunganana. Tapi Madrape'i teu cileureun ngagentak manehna ngarag-ragkeun badanna brek depok bari langsung ngirimkeun panajongna hus tidak dampal sukuna teh salah di ngahancak kana Garo Jahidin anu harita keur nyeureudeg. Aduh bah manehna ngagero bari rikat ngajaul ka tukang atuh cer tina sungutna ge ngalikeun getih lantaran huntuna satilu-tilu raceng laluncatan tina gugusina. Dulur Barani sabot keur kitu Madrape'i rikat ngagurinjal hudang seput pereupna nyusul tepus deuk ngahanca cukang irung. Tapi Jahidin nu memang nami boga daya tahan nu lain jore-jore ngagentak manehna mundur ku jalan narik suku katuhuna ka tukang. Deus pigelang leungeun Madrape'i teh dikedet bareng jeung eta hiup perep katuhuna Jahidin ngadius tina kecepetan anu lain takis-takisun. Crot kena pisan kana palip pisan. Aduh Madrape'i ngagerung leungeun kenca Jahidin nyuruntul ti luhur crot ninggang kana sirah. Tobat Madrape'i ngoceak bari badana kontan ngarempeyek. Sabot keur kitu dampal suku Jahidin anu belah katuhu geus ngahelang cedak ngahanca kana dadana. Ampun sora Madrape'i nepikeun ka les-lesana tuh sarta badana terus ngageblak ke tukang geus teu ngek-ngek deui ngajehjer kapaehan bari dina sungutna nyebotkeun getih hirup anu pacampur jeung budak. Sedengkeun panonna duanana peureum teu beda we tinu geus ngalepaskeun nyawa. Mana moal mahi deuleu kajago jeung kulon mah bah. Jahidin nyakakak bangunungeuna ret ka Satma nu harita keur ngeteyep nyamperkeun. Hayu Ki Satma urang ngajorag ka gogobrogna lain butuh kunyi Arnesih. Jahidin nyarita deui bari ngahehe tapi diajakan teh kalakah ngajengjen we Ki Satma teh puguh ngaguguh hate mah haripet lantaran meungpeung aya kasempetan nu kacidahadena ngan bae manehna jadi bingung da geus tangtu mun seug Nyi Arnesih ku manehna diiwat pasti bakal disusul ka imahna. Mangka-mangka sareji sakitu dalitna jeung Jaka Santang. Jabat tidinya murid-muridna Pajenar ti Banyarsari piraku teu ngaburusut ngajorag ka imahna. Leung-leung lamun Pajaladri jeung Jahidin terus sadicing di manehanana geus tangtu bakal aya aneuleukeun. Kumaha lamun teu? Ai beunah kalaka cicing Satma. Lain nyiar Nyi Arnesih. Hayu atuh mumpung rineh ye. Moal teu sameumena geura beuh di imah diulinjaikeun. Jahidin nyarita deui bari ngahehe lantaran katempona Satma teh kalaka ngajengjen siga nu bingung. Dulur Barani kakara oge Satma calangap deuk nyarita. Na atuh ari purusut teh urang lemur mani teh sirikna tamplok kabeh kalayan sabedog-bedogna mana horeng meunang ngabejaan Pak Asik. Waktu manehna mireungeuh Madrape'i kawas-kawas deuk kasoran atuh ngagentak manehna teh ngabelecet ngabejaan ka sakur tatangga-tatanggana.
Waduh, cilaka Kang euy. Ceuk Satma ngajorowok. Bari teu antap foradingan seak we manehna teh ngabarengbeng lumpat murug ka jalan anu ka panunjuk. Geus teu noli deui ka Jahidin. Cul bae ditinggalkeun. Atuh Jahidin sarua we da manehna oge teu bodo. Mireungeuh nu ngaburusu teh bari ngulang-ngulang bedog. Manehna oge teu cicingeun ngakentak ngagunakeun lengkah sarewu nyusul Satma anu geus ti heula ngabecir. Sedengkeun urang lembur ngan ukur ting jorowok bari ngulang-ngulangkeun bedogna. Anu saurang oge taya nu wanieun ngudag. Ongkoh deui nu leuwih penting mah cenah nulungan madrapei nu harita masih keneh ngajejer. Dulur barani regeyeung atuh madrapei teh diparayang dibawa ka imah Pak Asy. Lain deui payahna teh lantaran loba teuing ngaluarkeun getih tina sungutna. Jabat tatu dina genggerong mani dewol atuh. Ngan teu matak hariwangna teh teu tobros ukur nyerekekeh kulit beheungna hungkul. Dulur barani nu saati kanca dangu nu satuhu baraya nu satia di mana bae ayana. Saenggeusna madrapei diubar aber kitu we ku ubar kampung. Nyah manehna teh bisa cengkat sarta barang manehna geus rada jag-jag meusan pok bae manehna nyarita ka Pak Asy yen dek terus ka Samarang. Nyatana pikeun ngabejaan Sarji. Ngarasa hariwang bisi engke di mana Sarji balik heg dipargat di jalan. Alah ulawa ka ayeuna atuh Kang can kiat leres kumaha pami engke teh heg bantrok deui jeung si Satma. Pak Asy ngahulag. Ah, da geus rada jag-jag moal sugan lantaran maranehna pasti terus jingjit ka imahna. Ah, geraheun atuh Kang. Saena mah antos we di dieu hariwang bilih kumaha onam keh. Pak Asy keukeuh ngahulag. Ih, si Sarji puguh nu kudu leuwih dipikah hariwang mah asik. Oge mun dititenan pok-pokan baturna si Satma teh urang ujung kulon. Kukituna pasti aya patula-patalina jeung jang santang. Anu matak akang perlu ngadatangan ka Samarang. Madrapei keukeuh teu bisa dihulag. Kembae da geus jag-jag ieu. Madrapei neruskeun deui caritaannana. Bari jung manehna teh cengkat. Ulah nyalira atuh ari keukeuh teuing mah Kang. Pak Asy bari rutret ka sakur nu eukeur ngariung. Maksudna dek menta bantuan pikeun ngabaturan madrapei ka Samarang. Saya sareng kuring we lah. Anu saurang hagetna keur nawarkeun bantuanana. Budak ngora pantaran Sarji. Ngaranna teh Saduki. Memang eta teh sobatna Sarji. Jeung kuring we deui. Nu sajen pipilueun. Disusul ku batur-baturna anu akhirna mah aya opatanana. Nu sadia dek ngabarengan madrapei indit ka Samarang. Kabehanana oge budak ngora keneh naker. Dulur barani. Alusna teh sabot keur kitu rong heap teh Ki Sarju. Nyatana lanceukna Sarji. Datangna ka dinya teh ka Panderian. Memang lemburna teh rada anggang. Kitu oge bane we aya nu ngabejaan. Yen bapana keur ngarandapan musibah. Puguh we
Lain deui kekerotna atuh barang mireungeuh kaayaan nu jadi bapa harita. Mangga sareng abdi abah teu sawios urang teras corag we lah kanggo gobrogna si Satma. Ki Sarju ngagugudug nafsuna. Alah montong Sarju, mending ge ayeuna mah urang ka Samarang. Yuk atuh mumpung beurang keneh. Permi masih asik. Madrape isa terus nama pamitan kaki asik. Geus kitu heg ngagiler ka sakur nu aya di dinya pamitan. Panonna rutret ka ditu ka dieu. Jerut turun jadi genepan atuh ayeuna mah jeung Ki Sarju. Sarta teu ngalobakeun de pamolah pring bae arinit. Madrape panghareupna ngarendeng jeung Ki Sarju. Atuh diiringkeun ku opat jajaka nu samakta pakarang. Bedog-bedogna teh pating solegreng matak hariwang nu borangan. Dulur barani lumampahna salamet taya halangan harungan. Memang Jahidin jeung Satma alumpatna teh terus bae bangblas ka imahna nyampeurkeun ka Pajaladri. Datang-datang terus alewoh ngadongengkeun kana naon-naon nu cikeneh kakara kajadian. Hehehehe. Urang dieu mah geuningan ngelmu sapi kabehnya. Pajaladri ngahehe. Ret panonna ka Satma. Bubuhan we panginten ka papei, Pak. Margi manehna teh di kampungna tiasa dikasebutkeun sajabati tokoh teh oge jago. Janten seueur nu milu aub kitu tah. Satma nembak. Jago bah. Jago podo sero we nu puguh mah. Alabatan meyeum sampe geuning bah. Jahidin nemrong badinya kakak. Ke. Nyaha manehna teh ngamuridekeun kitu. Ceuk Pajaladri. Nanyakeun peda eta disebutkeun jago. Ari jago mah biasana sok ngabogaan murid. Ah, henteu Pak, mung ngajar anak-anakna we panginten. Oh, gitu nya. Eta ari guguruna ti mana cenah madrapah ieu teh? Pajaladri talete. Di Banjarsari, Pak. Ti pagurona Pajenar. Kutan di Banjarsari teh aya paguron gitu. Ari ti dieu pernahna ka mana? Nya teras we ngidul, Pak, mapai-mapai jalan Ageung anu kasimpang. Naroskeun oge di ditu moal aya nu bireuk. Margi paguron Banjarsari teh di dieu mah tos teu kinten moyana. Si Jenarnya saeuhuna teh. Sumuhun. Sapantar jeung kaula teu? Naonana, Pak? Umurna. Oh, sepuh itu panginten. Ari tangtunganana? Nya sami jangkungna mah sareng bapa mung Pajenar mah salirana teh alit. Teu sapartos bapa. Oh, nyacing meureunnya kawas jang corang. Atuh babari ngabalangkeun anak anu panenasi ka kitu mah. Pajaladri ngahehe. Namung wawasenna mah sanes hanapan apa? Oh, nyadang tuh aduh. Taya ka becus mah moal nya ngamuridkeun aduh. Tapi dengekeun ieu, pikeun si Jaladri mah tai kuku tah. Poe ieu keneh oge bakal dijajal dah ku dewek. Pajaladri nembongkeun cingirna. Wah, atuh percanten ka bapa mah. Margi ku salira bapa mah teu benten we ti Bima. Kitu teh dulur barani Satma kabawakeun ngahehe. Kumaha? Bima mah leutik atuh. Tapi kaula mah saruana teh jeung akina Bima. Pajaladri nempas.
Teu nyahoeun dulur. Marukanana meureun ari Aki Bima teh leuwih gede. Akina Bima mah atuh pa langkung alit Pak. Ceuk Kisat mah bari ngaheheh deui. Geus bisa dipastikeun yen Payaladri mah dina kanyahona dina urusan wayang mah baliluna keur. Oh gitu nya. Leutiknya Akina Bima mah. Ari eta cing kira-kirana nu paling gede sarta nu panggagahna bari jeung kasep dina pawayangan saha. Oh, upami telepat mah nu pandena kitu mah Bang Kombayana Bapak. Oh gitunya. Tah eta euy bener. Kaula mah siga Bang Kombayana Jahidin. Pajaladri meuni bekah-bekah we liang irungna teh dulur bari ngaleret ka Jahidin. Tapi Jahidin mah lain ngahaminan. Manehna mah kalah kakerung bari nyureng ka Satma. Da manehna mah atuh nyahoeun yen Bang Kombayana teh eta teh dorna. Ai dorna teh nya kempreng nya panggoreng patutna atuh dina pawayangan mah. Tapi kulantaran bisi matak ngaganggu kanu keur geuraha teh manehna teu daekeun nyempad. Sedengkeun Satma terus ngahihi. Seuri dulur empikeun ka ngusek atuh sarta Cipanona ngadadak ramai bawaning ku seeleun. Parah dulurnya. Dulur Barani. Waktu Madrapei jeung kadua anakna oge opatan datang ka Samarang. Geus teu ngadagoan ditanya heula. Derek-dek bae kumanehna teh didongengkeun ka Jaka Santang jeung ka Sarji. Yen manehanana mentas patelak jeung nu ngaran Jahidin anu ngakuna urang Ujung Kulon. Lantaran alatan Satma nu nyata-nyata deuk ngalakukeun kurang ajar ka Nyi Arnesi. Mangka-mangka harita teh didinya keur aya keneh karna jeung damala nyapuguh we. Lain deui ngaranjugna lantaran maranehanana mah geus cukup nganyahoankeun yen Jahidin teh anakna Ki Baduri. Ari Ki Baduri kapan anakna Bah Jamrong. Ku kituna jol tegwe sangkaanana teh yen ku datangna Jahidin ayeuna ka dieu teh tangtu aya maksud nu teu hade. Ieu teh dihubungkeun jeung naon-naon kajadian nu baheula kungsi karandapan ku Karna jeung Wijana katut pagumilar. Atuh tumrapna ka Sarji teu kurang-kurang di mata kreuasna. Ku kitu teh mah dulur ngaran-ngaran bebende deuk aya anu ngagadabah. Mangka-mangka kapan Satma teh geus kanyahoan talajakna. Memang sakitu totorosolanana hayang bisa ngamilikan Nyi Ersih teh. Anak itu mah ngagangguna Ki Jahidin ka Kang Fei teh ngan sakadar kabeneran we. Dumeh tepung jeung Ki Satma. Rupana bae manehna teh dipentaan tulung. Tapi ari maksudna nu sabenerna mah geus bisa dipastikeun lain kadinya loyogna. Ngan ieu weh anu teu kahartina teh naha daratangna teh beut ka dieu. Karna kontan ngebrehkeun pamanggihna bari terus ngahuleng. Har, nah kumaha kitu Abah? Geuning Abah mah sapertos anu parantos uning. Jaka Santang nanya bari kaget. Ih, geus leuwih teh nyaho Santang.
lantaran ari Ki Jahidin teh anakna Ki Baduri. Ari Ki Baduri anakna Bah Jamrong. Tah baheula teh Bah Jamrong kungsi pasendatan jeung wajana katut Aki Uum. Bedieuna disusul ku riributanana antara Ki Baduri jeung Bah Andi katut wajana. Tah kitu jelas meureun ayeuna mah nya. Saha nu saenyana nu dimaksud Ki Jahidin teh, nu matak manehna ayeuna aya di dieu. Tapi nu matak teu kaharti ku Abah mah nah bet teu kaci pancar atawa kaci capar. Karena terus ngahuleng deui. Oh, kapan aya abdi di dieuna Abah? Rupina bae manehna teh ngabutuhkeun abdi. Ih, nya moal nyahun atuh. Sarta moal nyangkaeun santang yen aya hidup di Samarang. Oge manehna teh can puguh nyahoeun di yen hidup teh anakna Bah Andi. Oh, janten manehna teh aya di dieuna teh aya maksud nu saneh kitu panginten Abah. Nya kitu jiga nama. Tapi teuing naon can bisa dipaparah. Tapi ari ka Aki Uum sarta ka wajana katut ka Abah Andi mah geus puguh bisa dipastikeun yen manehna teh aya maksud nu teu hade. Sakurang-kurangna hayang bisa males ka nyeri. Nu dimaksud teh mangmaleskeun ka nyeri nu jadi bapak katut akina. Oh, sumun janten kedah kumaha tuh urang ayeuna? Nya upami kedah diantep mah Abah. Nya urang coba-coba we datangan ka ieu mahna Ki Satma. Jauh kira-kirana ti dieu yeuh. Oh, teu sakumaha tebihna Abah. Cobi we atuh urang joraga bumina. Ti payun Satma teh ngomprot sareng Jatnika. Ayeuna sareng Jahidin. Nya kedah-kedah we diwarah manehanana teh. Eta deui ku teras-teras ngaganggu ka Nyi Ernest sih. Jaka santang ngebrehkeun maksudna. Bari ngaleret ka Sarji. Ah, sareng abi we atuh ayeuna urang mios. Ki Sarju. Sagednaker sigana teh hayangeun milu. Kelanan santang. Santang mah ulah milu atuhnya keun nu init mah Abah we katut adi hidup damala. Ieu weh deui sareng Ki Sarju. Karena mutuskeun. Nya kitu sae atuh Abah. Nya atuh damala sarangan Abahnya sing ati-ati we. Jaka santang mapatahan heula damala. Ari Agang kumaha ngiring entong. Madrafei nanyakeun ka karna. Ah teu kedah Akang mah. Geus reureuh heula we di dieu. Hayo tuh urang arinit yeuh bisi manehna kaburu ngabelecet manten. Karna bari jungnang tu ngahayukeun ka damala jeung ka Ki Sarju. Jerut tarurun ti imah langsung ngagedig mapai-mapai jalan gede. Dulur barani alusna harita teh. Pajaladri Jahidin kitu deui sajuri. Arinit ti imahna Satma. Biasa we mereundek liar ngan Satma mah teu milu. Ngarasa babaungeun ku kajadian bieu. Lantaran manehna geus ngabogaan sangkaan tangtu Madrapei teh bakal ngadoni ka Samarang kajaka santang. Nu matak diajakan ku Pajaladri teh manehna mah mugen teu daekeun milu. Dadakuna mah rada teu ngareunah awak. Nya puguh we barang karna jeung nu duaan geus marengkol ka jalan leutik anu berasna ka lemur Satma. Ari prok teh bantrok jeung abrulan Pajaladri. Barang gok mah Ki Sarju anu amarahna tacan pareum taya reaksi naon-naon. Lantaran manehanana mah teu nyahoeun. Ngan karna ari breh ari terus bae ngarandeg. Panona terus mureleng kanu tiluan. Tetela kakabehanana oge teu kapalingan.
Sanajan benang disebutkeun teu wawuh oge mineng papanggih keur waktu ngumbara di ujung kulon. Kikarna ieu teh. Pajaladri kontan ngaraneg. Riuk beungeutna gancangna kerobahna teh ngandung kakaget anu pohara. Telepat Pajaladri. Karena bari ngagiler ka Pajaladri. Geuning Andika aya di dieu cenah. Pajaladri nanya deui. Beuki kaget. Mireungeuh sikep Karna kawas jeung nu saliwat. Nyatang tos we Pak. Da puguh di lemurna. Balik kanan Andika kalangkang kolongkong aya di lemur batur. Kawas aya maksud teu hade meureun. Karna teu asa-asa ngajeplak pahangkeun. Nyarita teu matak nyugak teuing karna. Nah Andika kitu poho deui saha ari kaula teh. Henteu poho atuh. Andika teh Pajaladri. Eta Ki Jahidin anakna Ki Baduri. Atuh nu saurang deui Ki Sajuri. Ieu nu ngaran Ki Jahidin teh. Ki Sareju. Paparana mah dek nyeredeug we. Geuning ieu cenah mangkelukna anu dek didatangan teh. Ngan teu bisa kebat lantaran kaburu disurungkeun ku Karna ka tukang. Eleh aya kirik pepeuleukeuk ka ajag euy. Pajaladri ngagarendeng bari ngadilak ka Ki Sareju. Ki Sareju dek nemal tapi teu tulus. Lantaran kaburu disigeung ku Karna. Ku kituna ukur tetep panonna we anu mureleng ngagebur hurung ngebrehkeun sinar nu dieusi ku amarahna nu ngabebeul. Kumaha karna poho deui ka kaula teh? Pajaladri malikan deui pananyana. Lantaran tadi kaganggu ku Ki Sareju. Ceuk kaula oge teu poho Andika teh Pajaladri atuh anu duaan deui nya kitu keneh. Teu kapalingan saeutik oge. Ari nu ngaran Jaladri teh naonna Bah Bejo? Jawab. Pajaladri terus ngasongkeun pananya. Anakna Bah Bejo. Ari Bah Bejo naonna Bah Jagur. Dulur saperguruanana. Ari Andika naonnana Bah Jagur. Kaula anak kukutna ngarangkep jadi anak muridna. Kageuning. Nah atuh Andika kawas nu teu nyaho bae ka kaula. Cing. Kumaha pernahna Andika ka kaula? Nah pantes ayeuna Andika kitu peta ka kaula. Nepikeun kawani mopo-mopokeun kitu. Pajaladri. Kaula mah moal ngingetkeun soal eta. Najan bener Andika aya hubunganana jeung kaula. Tapi nyata-nyata Andika teh ayeuna ngabogaan maksud nu kacidan istana. Moal pati-pati ayeuna Andika kumelenang di dieu. Lamun taya maksud nu teu hade ka Pa Uum, ka Wijana jeung ka Andi. Ari Andi teh adi kaula. Ongkoh deui Ki Jahidin geus nyata-nyata mergasa Kang Rapei. Karna nyaritana darianaker. Jadi mu nyaho kitu nah hade kumaha Andika ayeuna? Nya, kapaksa we Andika ku kaula bakal disinghareupan kalawan wajar Pajaladri. Nah bet nguntup kitu si laing teh. Pajaladri nyaritana geus mimiti sugal. Nah make teu nguntup sagala Pajaladri. Andika ti ujung kulon kaula oge. Dina silsilahna mah teu beda. Sor, dek ngagunakeun ilmu naon Andika? Dek ngagunakeun batu karang? Baeu. Ku kaula bakal ditandek. Kaula oge moal nepi ka muyang ku ilmu batu karang mah. Karna anu saterusna manang tangka Pajaladri. Kurang ajar ya. Dibucakeun da babatok teh ku aing. Pajaladri bari ngagentak langsung wae nyebutkeun jurusna. Dina ulin padingdang, nu memangna karna oge pada miboga ngan ukur beda sautak sautik. Tapi ari sumberna mah ti dinya keneh.
Sang harapan Ki Jahidin malah karena nyorowok kadamala bisi dilawan ku Sarju hariwang bisa tetahan. Geus kitu marikat karena jingkrak kabelah kenca. Rikat naker males narajang nyampekeun jurus gugur gunung. Tapi Pajaladri ngagentak mundur, plos atuh gempuran karena teh ngageblos. Hiuk tenggelan Pajaladri dek ngahanca pepeuteuyan. Tapi karena ngagentak narik deui leungeunna, lep. Manehna ngagunakeun gerakan sero nyusup. Aja nyampur baurkeun gerakanana supaya nu jadi lawan teh hese neguhna. Geus kitu. Jorelat kabelah katuhu bari nyamberkeun ramo-ramo leungeun kencana ngagunakeun gerakan caladi noktro. Oro kaya tuh. Pajaladri ngagentak ngagilek nyerong ngenca bari ngahembatkeun tenggelan ujunganana deuk ngahanca sirah. Kukituna karena kapaksa ngajorelat deui kabelah kenca. Bari nyamberkeun ramo-ramo leungeun katuhuna. Terus dulur barani teu salah deui ngagabres kana genggerongna Pajaladri. Ngan bae karasana ku karena kulit beheung Pajaladri teh kalah kang nyod atuh. Karena teu kaget lantaran geus pada nyaho naon anu jadi sababna. Monjong jojorelatan sia teh karena Pajaladri amarahna ngagugudag. Sanajan bener kulit beheungna teu cecel teu bocel, tapi ari nyeri mah nataku atuh. Ngan teu we ngagerung mah lantaran ngarasa era. Kukituna manehna rikat ngagilek bari terus nyebut ngadiuskeun jurusna. Anu tumrapna ka karna teu gana-gana nakiskeun leungeunna atawa ngalelepkeun sirahna ngagunakeun gerakan sero nyusup. Lantaran ku manehna kabireungeuh leungeun kenca Pajaladri geus ngangkang dipake cadangan anu moal salah deui bakal ngagejret kana sirahna ngagunakeun tenggelan ujungan. Kukituna karena terus bae ngajorelat deui ngajauhan panaraja. Lumpat ka mana oge moal burung dibeledik sia karena Pajaladri terus kegorowokan. Yang bisa newak tapi tacan bisa kumaha tan bisa kalaksanakeun anu tumrapna matak nambahan amarah bari jorelat Pajaladri teh ngudang hiuk tenggelan ujunganna dek nganja punu karena ngagentak ngalegot ngagunakeun gerakan pucuk awi katebak angin plos atuh tenggelan Pajaladri teh ngahanca angin. Geus kitu gilek karena Malik semut mencrat ngadiuskeun jurus gugur gunung. Tapi Pajaladri ngagentak mapag ku takisanana. Karena kapaksa ngalegot deui saperti tadi anu saterusna ngagunakeun gerakan tampele mepet warahan ti Aki Mursid. Cok aya di sadukangeun Pajaladri sarta langsung ngagempurkeun pereupna dek ngahanca punuk. Oro kaya atuh Pajaladri teu bisa digadabah kitu bae. Manehna ngagentak ngajorelat ka gigir belah ti kenca bari nyammerkeun dampal sukuna. Nyatana dek ngahanca kekemplong. Karena ngagentak ngajengkat Malik nyerong ngenca bari sakaligus ngagerakeun dua leungeunna. Anu katuhu ngadius mangrupa tonyokan nu dek ngagempur sareham. Sedengkeun leungeun kencana ngaheat dina gerakan timpug miring dek ngahanca mumuncangan. Orok beunghar atuh dulur, orok beunghar. Orok kaya tuh. Pajaladri nu jajatena memang lain lalaworakeun. Manehna ukur ngejetkeun suku katuhuna sakilat naker sarta langsung ditarik ke tukang. Hiu! Tenggelan kepangna dek ngahanca pigelang karena kunu kenca des dua kekuatan batu karang diadu satakerna. Sarta itu ieu oge teu bisa leupas dina pangaruhna. Karena nepikeun kaluncat ka tukang bari ngajetkeun leungeun kencana. Sedengkeun Pajaladri sanajan bener badana masih tagen teu bisa ingkah tina tempatna.
Tapi jelas kuda-kudana menepikeun ka pajengjar ciri wanci yen tanagana teh bantrok jeung hiji kakuatan nu teu bisa dianggap remeh. Atuh karna saenggeus ngejat ka tukang teh meungpeung katempuan anu ya dilawan siga nu cacan sayaga geus teu panjang mikir deui ngan sebrut bae manehna nyebutkeun peureupna deuk ngahanca dada. Tapi Pajaladri rikat ngagiwar ku hiji kelidan leungeun kenca anu disusul ku nyebrutna peureub ka tuhu ngan bae karna oge teu cileureun. Bari narik deui leungeunna lep manehna ngagunakeun hiji gerakan nyatana sero nyusup nu maksudna deuk terus nyamberkeun gerakan tela dinotrok. Olo kaya Pajaladri teu bisa kapalingan manehna ngagentak luncat ka tukang geus kitu corelat kagigireun karna bari ngahembatkeun teungeulanana deuk ngahanca sirah anu tumrapna ka karna ngagentak manehna nyebutkeun peureupna ka gigir. Duh! Pajaladri kapiheulaan babar kabentur hulu angeunna pisan. Aduh! Pajaladri teh kakara ayeuna mah ngagerung bari badanna ngajereg-jeg ka tukang. Tapi teu tulus ngagedebrukna lantaran manehna ngagentak narik sukuna ka tukang pikeun ngajaga kasaimbangan badanna. Sabot keur kitu karna geus ngagilek malik sarta ngan sebrut manehna ngagunakeun jurus badak cihea. Orok aya Pajaladri oge geus ngarti deui sakilat panonna ngaburileng kana leungeun karna duanana anu geus manco luhureun sirah minangka cula badak ngan hanjakal waktosna kabujeng seep. Euleuh dulur barani kabujeng seep waktosna cag atuh carios dongeng Sunda terasan Jaka Santang atanapi kujang pusaka urang teuneun heula di handeuleum sieum urang tunda di hanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun ka payun urang guar deui. Kang Ius ngaturkeun sewu nuhun hapunten nu kasuhun undur pamit dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.